Mitra kaum dangu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawargi. Kumaha damang mitra, nuhun upami damang mah eta nu kumanggang diteteda siang kalayan wengina. Atuh nuhun kanu parantos maranco, pangpangna mah kanu tos maranco dongeng. Siruyung kawung ieu nya mitranya. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina kasehatan supados stres biasa riung mumpulung dina ieu kagegelan dongeng Sunda di Manganggang. Mangga mitra supados tenyang kolong tingkeun waktos urang barandungan heula episode anu kamari tungtung nawe heula tungtung dongengna nya sagedik supados nyambung. Mangga mitra, mangga. Mitra kaum dangu gancang na carita saminggu ti harita gumilar pamajid katut nyarum isuk-isuk keneh pisan geus cuk celak kana wahon wahon kontrak nu rek pamengpeukeun maksud mah rek marulang deui ka Garut kabeneranna teh Bahdira jeung Biureh keur araya di Miramareu deratangna bareng jeung Ganjar nyaeta anak Arman nu ngan hiji-hijina nu umurna ukur beda mimingguan jeung Wijana kolot Wijana jadi Arman teh gaduh anak atanapi putra ngaranna Ganjar lalakinya duka ta Ganjar naon tungtung nama duka Ganjar Setiawan duka Ganjar Surahman manggang oge teh apa kurang teras ke duka Ganjar Pranowo. Mitra kaum dangu tewudu atuh anu jarajap teh meni meni ngajreng-jreng di sisi jalan mitra ngajreng-jreng di sisi jalan paraksa jeung Maimol ngan bati carinak dak papisah jeung nu jadi anak teh Bahdira Biureh katut pagobang nu ngahajakeun datang ti Cibalieur samata-mata rek mileuyankeun kana rek marulang babakuna mah rek manggihan pamajid guruna pribadi maklum rek indit ka jauhna nu can karuhan bakal pibisaeun panggih deui puguh ayeuna mah pamajid teh sasat nyeun pindah ka Garut dibawa ku Gumilar dina nyaksian nu baralik teh hate mah rusras inget deui ka jaman anu geus jauh ka sorang. Tah mitra aya di dongeng Gumilar seri kahiji nya mangga supados nyambung darangukeun heula di ditu nya Gumilar urang teraskeun mobil geus ngageuleuyeung maju lalaunan nu ditinggalkeun tinggal rupai mileuyankeun kabeh-kabeh jajab teh ngan ukur ku paneuteup iwal ti Arman jeung nyining sih nu terus nganterkeun nepi ka Cigodeg mun aya waktu mah hayang sakalian langsung ka Garut karasana kacida beratna ditinggalkeun ku Gumilar teh. Lain bae ayeuna geus jadi dulur tapi sobat medok ti jaman keur ngora anu salilana sakasuka sakapeurih sarta silih belaan dina sakalieun salah saurang katarajang bancang pakewu. Tah dugi ka dinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari kumaha atuh salajengna mitra mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu kocapkeun dina hiji poe di lembur Cicapar kapireng soranyi sari anakna Gumilar gegeroan ka Agus Agus minangka adi angkatna Gumilar teh anakna paparta ijut tegesna Bahdekong tinu jadi anak abawena Nyi Asmi upami telepat manamina nya mitra anakna Mang Dekong teh nu awewe teh geuning nu baheula kungsi ngarawatan Gumilar keur budak hilap Manganggang namina. Mang Agus, Mang Agus. Nyi Sari ngageruan ka Agus nu hari tetes di kebon. Sanajan kasahandapeun da puguh pernahna teh paman nyebutna
Mang nate, nya nyebut mang nate meni lalab naker, meni lalab. Aya naon alo? Agus nyampeurkeun, gek diuk teu jauh ti Nyisari, bari ngagebran awakna ku dudukuy. Enjing teh wartosna aya raramean di situ Bagendit. Ari kitu Agus balik nanya. Urang halajo nya ka ditu nya. Raramean naon kitu alo? Agus tetelepek. Eta saurna mah marak di situ Bagendit aya marak. Alah, marak-marak bae di lalanjoanan. Naon anehna atuh alo? Ih, ari Mamang. Nya aneh atuh. Nu marak oge menak-menak tidak ayuh rame. Mamang, da aya tatabeuhan sagala. Kutan, Agus bangun kaget. Mohon urang lalajo yeu, Mang. Nyisari keukeuh ngajakan. Unjukkan heula atuh ka bahuum. Ah, kumamang weh. Nyisari kalah kanitah. Tuanieun ari fokus sorangan mah bebeja ka Gumilar sieun di teu diidinan tayohna mah. Agus teu ngajawab. Manehna kalah katungkul bari nyonyo dudukuyna. Manehna oge horeameun maklum bebeja rek ulin katambah deui pernahna situ Bagendit di Cicapar teh lain deket-deket. Nyamangnya, Mang. Nyisari ngadesek bari merong ka Agus. Nya urang cobi we manawi diwidian. Agus akhirna mah mereka putusan. Mitra kaum dangu teka catur kumaha bebejana Agus ka Gumilar. Nganu tetela rebun-rebun keneh pisan. Nyisari jeung Agus geus mudun ti Cicapar kalawan dibarengan ku pamajid. Memang mimiti nama Gumilar teu ngidinan lantaran pamikirna taya paedahna saeutik oge kalah ka matak kacape. Tapi pamajid nu kacida ngogona ka Nyisari hatena teu tega lamun saupama kahayangna Nyisari dipapang. Ya manehna nyarita ka Gumilar supaya barudak teh diidinan. Hanas pikeun pangaping di jalan atawa di panglalajoanan mah manehna oge sorangan rek marengan kitu. Gancangna carita nepi kanang kapait nyimpang heula ka Pasmita bakuna mah Nyisari rek minta bekal keur jajan di tempat panglalajoan. Tekalis ku geus dibere ku Nyi Arum. Ih, penasaran we lamun kaninina teu ngarenghik deui teh. Geus dibekelan mah ku ninina kakarak arindit deui. Tinangka pait oge geus ngabring kolot budak awewe lalaki anu rek ngadon lalajo. Malum jaman harita mah kacida dianggap anehna mun paramenak tidayeuh ngadon marak di situ Bagendit teh. Da eta sok bari dipiring ku tatabeuhan. Ku kituna nu dagang oge mani rapang. Ramena teh tebeda we ti ngadu kuda nu diayakeun setahun sakali di haur panggung. Mitra kaum dangu kocapkeun karna mitra atawa wijana nu keur leutikna kaasup hiji budak anu kacida lengerna ka babaturan oge manehna hiji budak nu kacida bantangulna sanajan tina kagegedeanana mah meunang asuhan sarta didikan. Tinu jadi aki na nyaita aki mursid anu lain deui gede pangaruhna pikeun ngalemeskeun jiwana. Tapi saeutik mah kudu bae aya nu tinggaleun ku kitu teh mah ngaran-ngaran adat bawa ti kudrat sakali mangsa mah sok rajeun timbul deui sanajan ngan ukur mangrupa titik-titik nu kacida leutikna. Ayeuna oge nya kitu. Barang manehna ngarasa dirina dipangejatkeun timbul dina dirina make jeung hayang ngaheureuyan lain rantaran ceceub atawa geuleuh. Heuh geus kitu we adat-adatan anu boga katengeunah minangka reaksina teh jadi ngahanakeun. Koloyong karena kagigireun Agus nu keur nangtung kencaeun pamajid nya karena oge sarua nonton lalajo dina acara nu aya di situ Bagendit teh jeung manehna ngajantang nangtung.
Nya kitu deui adi-adina Katut Widarma nu harita dibawa oge ngajajar merapat kencaeun karna nyang hareup kalebah situ nu pinuh ku parahu ting soloyong bari arek-areak eakan sarukan sukan. Rame nya Jang, karna ngajak ngobrol ka Agus. Mohon abdi oge nembe ningali walaun Agus bari ngareret ka karna. Nyeh seri boga rasa atoh aya nu ngajak ngadongeng teh. Sareng saha nonton teh Jang? Karna nanya deui. Sareng aki, sareng pun alok we tuh sari. Agus nuduhkeun kurindatna. Ih geuning, karna ngareret ka pamajid. Nyeh seri bari unggeuk. Minangka mah ngenalkeun ret deui ka Nyi Sari. Tapi nu dereretna mah kalah ka ngabalieur nyumputkeun beungeutna. Ari pamajid mah teu burung males bari manggut. Taya reaksi naon-naon sanajan manehna geus surti yen ieu jajaka teh aya maksudna ka Nyi Sari. Mitra, teh baleun eta teh adina nya Mitra. Urang teraskeun. Pamajid teu nembongkeun budi parangi nu goreng lantaran petalakuna ieu budak ora teh karena cukup nyaho ditatakrama anu hade. Dupi Ujang ti mana? Pamajid kalah kananya. Abdi mah ti dieu ti gadog aki. Karena ngawalon rengkuh nyebut aki soteh pedah mun dibandingkeun umurna teh jauh ti aki mursid. Dupi aki, karena seterusna Malik nanya. Giler deui panona kanukeur ngajantang katuhun pamajid. Ngabelengeh ngajak seri tapi Nyi Sari gancang Malik bari ngagadeun. Karena ngaluarkeun sora tina irungna. Tapi ari bibirna mah ngarenyu, ngawangun imut. Saeutik oge teu dijieun nyeri hate mireungeuh Nyi Mojang nu bangun judes. Puguh maksudna oge rek ngaheureuyan. Kumaha Jang? Aki mah teu cicapar. Pamajid ngabejakeun padumukan. Lihat ka Nyi Sari nu keur jubras jebris. Lalaki teu gableng ka kenyos pisan. Kadenge ti tukang aya nu nyarita bari ngagak-gak. Sakilat kawas nu ditarik ku tanaga goib sarerea bareng Malik ka tukang ari breh teh. Hiji jajaka jeung hiji mojang keur narangtung. Nu lalaki mah panona meni rancing geus pisan ngareretan beungeut-beungeut nu ngadadak Malik ka maranehanna. Kasaha nu nyarios teh? Karena nanya bari keru. Eta kadasana euy, geus puguh mumuleun. Hantum we direretan. Nyipahnya. Si jajaka nu taya lian iwal ti surya. Nambalang bari ngareret ka Nyi Saripah. Mojang didireunana. Surya anu keur kakaburan jeung Bah Jagur mantas maehan si bongkok atawa pair pai ieu. Tayohna mah kaburna teh ka wewengkon nu teu jauh ti tatar Pasundan. Da kabuktian manehna ayeuna. Araya di dinya di situ bagendit. Mitra kaum dangu, harita surya keur nongton eta karamean. Nu aya di situ bagendit. Ae, nak asar teuing nyarita teh baraya. Karena ayeuna mah sapinuhna Malik ka Surya. Oh, da memang kitu buktina. Na teu ngarasa kitu. Surya medekreng. Medengkreng bangun taya kagila. Kawas nu ngahajeun gara-gara teu gugur teh angin. Karena ketakna teleh geleng. Tandang gandang bener-bener ketakna teh beda di Patikarna. Puguh si lain ngayakun gugur jeung angin mah. Dewek mah ngandar mah ngadatangkeun gelapna. Surya nyakaka. Nah ieu teh ngadon ributan. Hayu ah Nyai. Pamajid bari ngenyang leungeun Nyi Sari jeung Agus teu malire anu keur cekcok mah. Terus bae ngarincin maksudna rek terus baralik. Diteruskeun lalajo oge percuma ngadon diributkeun batur. Hohohohohoho, rumah santo baraya. Surya nyakakak bari Noel Nyi Ipah ngajakan indit. Leos menturkeun pamajid. Mitra kaum dangu memang geus ti tadi mula Surya teh ngincer ka Nyi Sari.
ngadedempes tukang ngeunana bari teu petot-petot ngareretan. Anu matak barang torojol karena nembongkeun lelewa anu aya karepna ka Nyi Sari. Pikeun manehna mah geus cukup ngadatangkeun hiji katengeunah. Hiji katengeunah kana hatena boga rasa aya saingan. Karena barang mireungeuh sikap Surya anu ngandung panghina ka dirina, ngagentak manehna nuturkeun teu kalis dicaram ku Widarma katut adi-adina. Terus bae manehna mah ngagedig, hatena ngentab lain dikieuna. Dihampas, diceceleh, antep-antepan ku jalma saliwat. Papanggih ge kakarak pisan harita. Anjog kanu ti iseun. Surya kasusul. Pamajid ngungkug rada beh jauh, sedengkeun karna terus nyireudeug. Ninggalkeun Widarma, katut adi-adina, bari hatena pinuh ditapuk ku rupa-rupa parasaan. Salian ti ngarasa panas meunang panghina, oge hatena ngarasa hariwang, bisi ieu jelema teh. Aya maksud nu teu hade ka Nyi Sari. Pangna manehna nuturkeun oge pasti aya naon-naonna kitu. Ka Nyi Sari kitu cek pikir karena dina wangsa sarita. Oge mun seug nitenan kana caritaanana teu mustahil, lamun taya karepna ka Nyi Sari. Dagoan baraya, dagoan. Karena ngagero bari napasna mah ngahegang. Heh, aya naon? Surya ngagentak malik. Memang manehna geus boga rasa yang dituturkeun. Hei, caritaan Andika tadi rasana teh teu beda we ti congo pedang niruk angin euy. Karena bari ngarandeg nyang hareup ka Surya. Hari kitu marsa teu geuna Andika teh ha. Surya merongos. Ah, nya puguh we. Saha nu teu geuna dina batur? Tambahna tuku ieu ye. Hea. Surya bari nembongkeun peureupna. Patalakuna ngawana keur kawas anu rek nyablut narajang tapi henteu kan saukur ngarang kok gungkul. Nepok kitu karena asa dihina. Heh, naasana teh meuni gede huluna keur sia. Balik-balik kanan hulu si lain ngan ukur sagede pelok. Yo, tambahan ku ieu yo. Hea. Ayeuna mah Surya nyarita kituna teh bari hiuk bae ngaheumbatkeun peureupna rek mebeg sirah karena. Kurang ajar sia disabaran teh. Heh, hea. Karena kalawan sakilat pisan. Kabeliarkeun beungeut na sarta teu antaparah deui kaprot bae dampal leungeun nugeus meber teh ngahanca beungeut Surya dina gerakan gurame ngabinti. Hiuk jepret. Aduh, beloy sia. Surya ngadangeuh. Beungeutna muringis, nafsuna jadi tikal 10 boga rasa kapiheulaan babar. Boga rasa kapiheulaan babar mitra. Manehna dorek ngabentur hulu kalah beungeutna dibinti gurame. Mitra kaum dangu bari teu ngomong deui. Manehna ngagibrigkeun awakna bari ngejatkeun sukuna rek nejeh ka kemplongan. Rokaya karena nyaho diringeus. Rikat ngagilek nyerong bari mapegeun peureupna kana dampal suku lawan. Rasakeun ku sia setan. Hiya. Mitra kaum dangu tapi kalawat kalawan kesit mitra. Tapi kalawan kesit pisan. Surya narik deui sukuna. Sakilat melesat ka gigireun karena bari ngababukeun dampal leungeuna kana punduk nu jadi lawan. Karena teu kira-kira ngaranjugna. Ngagentak manehna ngabeulieurkeun beungeutna tapi geus leuwih teuing. Dampal leungeun Surya nu disangigirkeun ngajedak kana pundukna. Nuantukna karena ngejolongjong. Yuk cedak. Eh ya. Rikat ngejauh deui ka tukang pikeun nyingkahan penerajang lawan nu pasti bakal ngahanca deui. Ho ho ho. Hiji-hiji baraya. Eh jama katu sakieu mah. Karena tekebat nyaritana lantaran peureup Surya geus ngahiuk deui rek ngahanca cukang iru. Rasakeun sia yo. Hea. Lep karena dina gerakan serok nyusup anu saterusna ngaborengkal ka gigir bari nyamberkeun dua curukna dina gerakan celadi noktro rek nobros iga burung. Tapi Surya surti iga na diancam bahaya sakilat ngarempodkeun badana sarta karawak dua curuk karena ditewa. Tapi anu maksudna mah rek dipeteskeun teh ngadadak ngaleungit dina ramesan dampal leungeuna anu saterusna leungit ramo timbul siku anu teu mis deui ngadon nyato kana gadona
anu antukna Suryang ada ngeak deik bae lantaran gerakan siku teh kacida cebetna. Kacida cepetna. Hiu cekuk. Oh. Tacan ge bisa males narajang mitra. Jurus-jurus si Bagendit hasil ciptaan bapana pribadi geus ngajekuk deui kana ulu angena. Tapi Surya bener-bener kuat bari ngajurung kunung nahan kanyeri nu nyelek kana angena teh manehna ngarontok sirah anu jadi lawan. Maksudna mah rek miteskeun beuheung. Hiah! Karena ngalegot bari ngagerakkeun dua leungeunna ti luhur nyuaykeun leungeun nu jadi musuh anu saterusna ngahanca dua gigir musuh. Hei, kehulanan si goblok. Tapi Surya teleh rikat. Bareng jeung ngahayatna dua dampa leungeun lawan rek ngahanca dua gigirna. Dua dampa leungeun manehna oge ngahiuk ka dina teunggeulan kepang ngahanca dua puhu cili lawan. Anu akibatna hebat oge, Surya ngadadak mati ngadeg sedengkeun karena awakna ngebangkieun lungleng ka tulengan. Nu antukna dua nana oge pada-pada ngagedebut ragragah babarengan. Aduh, aduh goblok sia. Mitra kaum dangu, mirengeus Surya ngajoprak, Nyipah ngagentak muru bari ngagaro. Iyeung Akang, Kang Daya, Akang. Widarma bareng jeung Mirah katut Nyi Umi oge nya kitu keneh. Tiluanana maruru kekarna. Teu kuna naon karna? Ceuk Widarma bari nyampeurkeun. Tapi nya kitu mitra. Puguh duanana oge lain jajak ka atas. Masing-masing ngabogaan kakuatan nu beunang disebutkeun hebat oge. Surya jeung Karna geus ting jarejeg deui udang bari masang masing-masing geus dilimpudan ku nafsu anu ngagugudu. Surya jeung Karna teh geus ting jarejeg deui udang mitra bari masing-masing geus dilimpudan ku nafsu anu ngagugudu. Henteu wid henteu sok ka ditu malundur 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 ceuk Karna ditah malundur kana jadi adina jeung Kawidarma. Harita nyampurkeun. Atuh geus kitu mah Widarma jeung adi-adina Karna malalundur. Sedengkeun Surya mitra harita teh teu ngalobakeun deui omong. Nah atuh ana sarepet bae manehna mesak bedogna. Karna mah puguh belemor malah ruyung kawungna oge diteundeun di imah. Lantaran tadi oge ngan sakada rek ngalanto wungkul. Mireungeuh lawanna geus mesak bedog. Manehna ngajega dina sikep sayaga. Hatena geus buleut moal rek ngejat ti pakalangan. Sanajan musuhna geus ngagunakeun sihi. Hiu, bedog Surya nyerepet. Seseukeutna rek nigas beuheung datangna nyempong ti gigir. Karna ngagentak ngalalapkeun badana anu saterusna luncat ka gigir dina gerakan bajing luncat. Bok, peureup katuhuna kancapi gelang lawan tapi teu ngadatangkeun pangaruh naon-naon. Surya tagen bari bedogna nyewuk deui saperti tadi. Sakali ieu mah karena ukur mundur sababaraha lengkah ngukur sakumaha panjangna bedog nu jadi lawan. Hiya, hiuk bedog nyuruntul hareupeunana. Sarubak sarubuk nyurubuk kana dada. Bak leungeun kenca karena ngahajat tonggong leungeun lawan anu keur nyekal bedog. Narik kulawi teh kalawan teh disangka-sangka gerakan bedog jadi robah terus nyuruntul rek nobros dada karena anu tumerapna ka karena lain deui ngaranjugna. Ngejat geus taya dangka luncat sumawona anu antukna beres bae congo bedog teh tembus badan karena nembus badan karena meniparat pisan bareng jeung ting jeritna Nyi Umi katut Mirah salah saurang anu keur galungan teh badana ngagaleong anu saterusna ngageblak nang karak bengkang. Aduh. Thank you.
mitra kaum dangu saurang oge tayanu temoloho panon molotot tengicep sakarejep oge mirenge hiji kejadian anu di luar sangkaan. Disangka bakal ngajongkeng teh karena lantaran sidik iga burungna katobros kucongo bedog nepi kapara. Tapi naha anu ngagedebutna mah Surya kalayan ngabebengkang dina taneuh sedeng karena nasorangan ngajanteng ngabadega nulak cangkeng teh sakara-kara. Widarma nu pangheulana lilir tina kakaget jeung kareuwasna geuwat ngajeleng ka hareupeun sobatna. Aduh, tekuna naon na? Tekuna naon? Widarma nanya hari wes-wes. Karena tenembalan, manehna ukurnya rengeh seuri bari ngararet kamirah jeung Nyi Umi. Nuriuk beungeutna masih keneh dilimpudan ku kareuwas sarta kakagetna. Reuwas mireungeuh nu jadi lanceuk ka tiruk bedog, nepi ka maranehna ting jarerit. Tapi saterusna ngarasa kaget lantaran nu ngagadebutna mah ngadon musuhna. Mitra kaum dangu pamajid nu harita milu nyaksian bareng jeung Nyi Sari Katut Agus nu lumakuna tekebat kandegku nu galungan. Sanajan tadi mah pamajid teh ngaranjuk oge tapi barang tetela karena geus salamet pamajid ngaranyu imut saya berehan oge geus kajudi. Waktu tadi karena dirojok ku bedogna teh dina nyingkahan panarajang lawan anu memang geus kacida nyampukna manehna geus hasil bisa ngayakeun tipu daya anu kacida hebatna. Anu antukna lain bae Surya nu geus bisa katipu azah-azah. Dalah nu nempokeunana oge pada kabobodo ku tetenjoanana sorangan. Memang keur waktu bedog Surya nyewuk karena anu posisina geus kapepet teu bisa ngejar. Pikiranana mah teu leungit. Bareng jeung nyuruntulna congo bedog karena rikat ngageserkeun suku sajengkal ka gigir bari mukakeun kelekna nu antukna bedog Surya jadi nobros tempat kosong. Dina ngalingkupna deui kelekna ngadempet bedog kalawan ngagunakeun tenaga sapinuhna sedengkeun leungeun katuhuna karena nya leungeun katuhu karena nu dampalna geus muka teh ngahiup terus ngajedak kana pigelang leungeun lawana. Nu masih keneh nyeklan bedog hiuk jrot jurus cibagendit ngahanca gado Surya anu akibatna Surya lain bae lungleng tapi leungeunna ngerepeng sarta bedogna lesot oge awakna ngajengkang sarta sirahna ngadangheulang ditimpah deui beuteungna dijajak nu saterusna Surya ngalungsar nang karak di pakalangan leungit budi ilang daya ngajoprak teu wala kaya disanghareupan ku karna nu saeutik oge teu boga maksud neruskeun hanca ngabinasa. Lamun niat mah piraku teu semena-mena sasat musuhna geus teeling-eling. Mitra kaum dangu katayap pamajid nyampeurkeun lalaunan karena ngareret ngagentak manehna nyampeurkeun. Serengeh ngajak seuri seuri mawur nu pinuh ku kaera boga rasa kapetik kacing cirihi keributan sasat merebutkeun paisan kosong nu alatanana mah teu sapira cetek remeh teu pantes kudu dijieun ribut. Eh pak pokna karena sorana lalaunan teu beda we tinu ngaharewos ret kasari nu aya tukangeun pamajid kalieus karena miceun raret panonda ngagiler ka adi-adina disampakeun ku bibir-bibir nu ting rarenyu kalieus deui karena ngabarengan beuheungna nu murilit nyang hareup ka musuhna nu ngajoprak keneh ayeuna mah geus disinghareupan ku ipah nu campego gigireunana bari murubut ku cimata
Kang Jaya, aduh Kang Jaya, Kang Jaya, Kang Jaya gara emot aduh Kang. Ipah bari ngusap-ngusap sirah Surya. Si Panon teureun-eureun terus merebut ngabasihan beungeut Surya nu keur peureum lantaran kapayahan. Rek Ipah kakarna nu harita keur nempokeun. Ebreh sanajan Panon Ipah beus basuh tapi sorot panonna mah mani hurung dieusi sinar-sinar kaceuceup. Sebagai pangparatan hate nu keur ngagedur nyongkap panas jeroan dadana. Rasa nu pinuh ku tegad hayang mang maleskeun ka nyeri mulangkeun ka hayang ka jalma nu geus ngakaya ngarogahala ka Surya dulur sapagurona. Prok dua pasang panon diadu. Mun nu saurang pinuh ku sinar nu ngabeletuk, tapi nu saurang mah sinarna ngagali manglembut ieu semu-semu linduk iuh. Anehna sinar nu hurung teh ngadadak suram ngariuk alum, teh beda we ti panon poe nu keur ngabeletrak panas. Ngaradak iuh kunyung kuruy ku nyurung kuyna mega hideung. Red deui Ipah ka Surya nu harita kakarak ngulisik usik. Kang Yaya, Kang Yaya. Kadenge deui sora Ipah lirih bari ngusapan tarang Surya. Aduh. Brai panon Surya beuntah. Rucang riceung teh beda we tinu hudang sare. Korejat bae manehna hudang. Red ka Ipah, red kakarna. Ngan sakeudeung ngahulangna teh. Sanggeus jejeg deui ingetanana jurung kunung manehna nangtung. Red kakarna srog manehna nyang hareup sapinuhna. Panonna nyureng. Halisna karijut kusut dibarengan ku napasna nu ngahega. Namah nambah seremna kaayaan beungeutna baketut haseup. Aduh sia goblok. Ulah wae ka gede hate sia. Kaulah kacan rumah saya leh baraya. Surya setengah nyentak. Nah ari nu eleh teh kumaha kitu si Andika? Karena nanya sikapna waspada. Ngajaga sapinuhna. Ngajolor dulu nu paeh mah nu eleh mah ngajolor, ngajolor tapi ka paeh. Ngajolor jadi manusia. Nyawa papisah jeung raga badag. Tegasna geus jadi bangke dulu. Kakarak bisa disebutkeun eleh, ngarti? Surya tandangna terengrot-rengrot. Eh, ku kabina-bina sia nyarita teh. Nah perlu gitu diantara urang dua anteh kudu aya nu ngalepaskeun nyawa karena hayang nyaho kumaha pamedeganana Surya. Puguh we dulu, puguh. Ari sababna? Weh, teu perlu dibejer beaskeun. Urusan teh sapira kapanan ieu teh? Oh, cek Andika eta mah. Tapi lain kaula nu ngamimitian anak. Teu jadi soal, pokoknya Andika geus nyeri ka kaula. Pantang pikeun si Surya yo, pantang. Pantang kudu ngusap girit. Medal sila bari teu nyieun balitungan. Ngarti sia, ha? Surya ngayakinkeun tekadna. Ku kabina-bina jelema teh. Kapan geus tadi Surya? Surya sia teh ngaran teh. Teu perlu diulang-ulang deui. Nah tacan cukup gitu, ha? Karena malik nanya. Pugu. Tapi ngeunah di Andika teu ngeunah pikeun kaula deuleu. Jadi kudu sabalik nanya. Lain kitu maksud kaula mah. Saha aran maneh? Kula karena dengekeun sia karena. Sakumaha nu geus diterangkeun ku kaula? Di mana salah saurang geus jadi bangke kakarak bisa dianggap beres. Mitra kaum dang. Ngadenge caritaan kitu karena jadi ngahulang kawas nu bingung. Eteup sakeudeung kana panon nu jadi lawana nu hurung pinuh ku nafsu. Ngagiler ka Ipah nangtung gigireunana. Ieu mah teu beda we ti hurungna damar sempor nu mereket tetet lantaran kurang minyak. Red ka Widarma jeung ka Adi-adina. Tembong beungeutna bareureum karerab ku pok-pokanana Surya nu ngajak patelak anggeus-anggeusan. Red ka pamajid. Teu tembong reaksi naon-naon. Iwal ti riukna nu semu-semu ngagalenyuh. Teka teguh kumaha pimaksudeunana. Red kasari nu semu-semu nyumput gigireun pamajid. Ieu mah sorot panonna siga nu ngahucuhkeun mitra. Rindatna nitah ngalawan panangtangna Surya ulah diantap. Oh!
Teuleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang si Gotaka. Permios.